Diala bonsai jeung si dempul sagala rupa diala. Ayeuna prospek anjing nu kieu teh goblok merang tah. Tah daun kieu bisi anu sok ka gunung merang. Teu kuat tah daunna amit-amit. Tujuan ayeuna ngala nu kieu di dieu mah hamplas putih sana sagala rupa teh hamplas putih tapi daunna mah milik beringin ieu teh. Tuh lalembut lucu unyu-unyu. Tuh itu si goblok dempulna. Dempul atuh hei heula sia teh. Halo baraya cihuy. Ah goblok. Ah, nama rek ngadongkel ieu ye. Mana? Tangkalna ka mana ieu teh puh? Iya. Nempel tangkal. Anjay. Tong sia teh kop. Oh, tangkal paeh. Dongkel jeung tangkalna lah. Sok ku daku ditungguan.